Ih, dia teh masih Udi anjing nah. Kunana teh budak. Plonga plongo. Terus jelema lieur. Wah Eden, kenaan sia. Perasaan di deleuna pas jelema lieur plongo plongo. Oh, buku tok ya, anjing lieur. Ti kamari duit teh beak-beak. Beuh. Jaho sia loba duit tadi. Ngomong-ngomong ngepet di mana eta? Lah ngepet cenah. Eta cong rasa jeplak bae sia. Terus naon ge? Ai lain nang ngepet mah. Perasaan aing masih gawe hento, tapi duit coba balatak sah kitu. Huh, ku boga pikiran goreng bae sia batok. Lamun hayang nyaho mah ieu, duit hasil ngajual tanah. Aju aing kabagian sakieu ya. Ai sia ngajual tanah boga saha? Boga kot aing lah, menya boga batur dijual ku aing tanahna. Nyambung sia. Oh, pajar teh mah. Menang ngepet gitu teh duitna. Weh Din, kira-kira rek digumakan eta duit mani pabalatak kos gitu? Nyaho aing ngetok. Lieur puguh. Duit kumahakeun bae ya. Huh, aneh jeung sia mah boga duit jeung lieur. Nih. Wih, Din. Mending dipake jalan-jalan bae eta duitna. Kemana ke? Ah, itu bagus nyok. Tapi anu bagus jalan-jalan ke mana ya? Ih, puguh. Atuh terserah sia eta mah hayang jalan-jalan ka mana? Hih, puguh aing teh nyaho. Jalan-jalan ke mana, Bu? Aneh yang ka sia. Geus, aing rek nyaman ke sia. Mending jalan-jalan we ke CMR. Ke CMR. Ulah ditanya eta mah Din. Pokokna mah top be eta tempatna. Gaskeun ge ari kitu mah. Keheulaanan Din, main gas-gaskeun bae. Kira-kira aing diajak moal ya? Atuh diajak lah. Puguh sia nu nyaho tempat ge. Wah, mantep aja gitu mah. Bagus, enak sana lah ya. Nu rapih teh, suka daerah anda di CMR. Oke bosku. Kenapa pokokna mah orang kumpul di tempat biasa. Oke. Kan kos kieu cing. Kesel amat ieu. Cek sound, cek sound. Geus bagus. Menangis semua brother. Aku sayang kamu, kamu tidak sayang aku. Asal kita gitar sarangan gue mah. Mana aja saya sayang biasa nunggu nyampur ya jam sekieu. Horor kayaknya gitu nya. Campur bae gitu lah pokoknya. Sal. Magadir ala magadir, magadir ala magadir, magadir. Oh, tegi. Yo, si kuring boga motor. Oh lah, mesti naik onta deui aing kuari mah. Oi, Gig. Ari si motor nang mana jing? Biasa nang gadean di batur. Gadean, gadean pisahin sih yuk. Geus sia mau ulah nyaho, mun sia nyaho mah ripuh. Edan meureun. Ih, lalecet ke motor aing. Motor nang gadean kayaknya pengalaman sih ya. Bodo amat, cirik sia. Wuh. Woi, guys, lagi aja. Goblok dia, sawan aing. Deset dia jeung Bul. Ayo nanya sih milik kan aing. Atuh ento be, Bul. Aing ditinggal ku sia sapoe dong ya asa satahun bae ampun aing mah kangen, kangen jasa. Eh, ngomong-ngomong, aca Bul geus ngopi can ya. Hei, can pugus ge, boro-boro ngopi. Karunya amat jing. Ih, atuh geus ge, kayak gitu mah kebeneran ya. Aing teh ngopi ya tisuk. Geus kali itu ka warung ge. Oh, geus nyelan duitna. Ih, tong boga duit itu sia, ya ge. Emang kopi gocengan? Ceban. Geus kali itu. Eh, oi, kopi ini ada plastik aja pakai nama besek. Bungkus pakai luang. Gig. Woi, kapan mulai kopi mau sia? Hampura Kep, teu boga duit aing. Tapi aing hayang kopina. Alasan sih, alasan jelema miskin begitu bae terus tadi ganti. Jadi mah ya Kak Citra. Baju. Wah. Ih, pakai daster main baik itu. Ah, lah, baju ada ya. Kata gitu dah. Kabar. Betty. Beli kopi. Emang sia boga duit? Eh, dulu tak, dulu, dulu. Beuh, jauh. Aing hayang deh. Ih, kok kebal-kebal amat sih si Batok. Jadi mau saya CMR. Woi. Tapi aja Batok, kemana? Oh, jeung si Batok. Tumben amat si Raffi. Woi, Kep, dengerin nya ku jadi sia. Emang kurang gitu Batok? Dengerin ya. Aing menang jalan-jalan lah. Tuh, jalan-jalan kemana Batok? Oh, jing, jalan-jalan kemana sih ya? Boga duit ento. Sabodo, sana jeung aing teu boga duit ge. Pan aing mah diajak ku si Udin. Hah? Si Udin? Lupa si Batok. Olah, pan kuari si Udin keur loba duit. Wah, terpercaya ieu mah si Udin jelema nganggur kitu boga duit. Nuyul di mana meureun eta? Eh. Sia mah ku teu percayaan. Puguh kemari manehna menang jatah ti kolot na. Mun teu sengaja jual tanah. Pantesan bae eta kuburan di ditu taneuhna barolong. Ih. Ngomong-ngomong, jalan-jalannya ke mana gitu? Ke CMR dong. Tok aing ngilu ya ke CMR mentok. Aing can nyaho soalna ke CMR di belah mana sih? Tunggu bebeja be ke si Udin lah aing aing ngilu mah. Emang si Udinnya di mana gitu, Tok? Tempat biasa keur nungguan. Oh, saya ke si Udin yuk. Tuh hayu. Ayo ge. Woi, Dak. Perasaan si tadi ngomong OTW be OTW. Ai aing teu diajak. Ayo geus aing ngilu mah, geus aing ulah make papakeun pos jambal. Tadi tuh nak naik motor apa naik naon? Oh, kumaha Tok, naik naon? Geus gampang eta mah geus ka si Udin heula be yuk. Eh, motor aing kumaha? Geus, bola rumahan motor butut kitu ih. Oh, geus ge. Butut. Ih, ini jeung sok kemarana ieu? Karena tinggal beli kopi doang sih kudu laju bayar dulu. Aing belikeun kopi we. Di sini aing berarti kopi nih mah. Wih, laku aing beakeun kopina. Eh. Lah aing salah hati diserang be. Dengan balik aing lah. Ada rangel. Eh, Batok, ada rangel salin baju doang. Ampura Den, tah aing ciga tu budak. Aing ngilu cenah. Eh, aing ku aing ngari lu bae. Sia anjing truk dong babe ka aing jalan-jalan ih. Naho. Anu beja ka sia. Aing ngilu lah. Aing ngilu. Saya ge. Tapi sia jajanna masing-masing ya. Tenang, masalah jajan mah aing mah moal jajan di ditu ge. Aing si teu gigit mekel mie jeung endog. Oh geus, aya kitu mah geus geus salin we ditu. Nu rapih teh ho. Aing mah jeung boga sepatu doang. Geus teh aing make los. Aing ge. Ditu sia. Geng, sia nek salin moal. Salin lah. Ayo nungguin dinya. Oh. Nyaho budak aing ngilu aku arangel-angel teuing eta. Apa? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Beuh. Oh, datang lah, bagus. Nang hutang mas ya? Biasa aing. Boga tetangga. Gitu. Eta. Wow. Kada tuh harganya mahal aing menang meuli di itu teu Kanada. Udah cekal-cekal bae ieu apa? Sia nak jalan-jalan apa nak main bola? Atuh jalan-jalan aing boga ge hartana ge kos kieu doang. Aing sih nak jalan-jalan apa muriang sih goblok. Ye, geus ku aing dibekelan, ieu jeung aing ieu tiluan jeung sia. Wih, mantap. Aing geus kieu lah. Aing slow eh. Gitu mas aing. Naon ya? Mana hatiku kanjur. Weh, top top. Euy, naon? Aing urang ih kacitraan naik naon. Iya naon ya, naon? BM. Kan saya kita jegat tadinya ayo kita. Lanjut. Ngel. Lanjut tuh tenang. Pak cepak jeder. Naik bengkel. Woi, kau minum apa ka Citra mah? Eh kunaon sia? Bang, pokoknya mah ngilang jelema. Oh ya, Kecemer. Mang, gedong Mang. Aing ngilu. Kap, ngilu kap. Naon? Kap. Ada. Hilang. Pilu. Kap. Pilu, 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 pilu. Woi, ngilu. Woi, Laman. Si kula hancur teu paparugu. Aing tinggalkeun OTW. OTW kemana kita barudak? Kecemer cenah. Wah, ngajak amat ini budak OTW teu ngajak-ngajak aing. Geus ayo ngilu bae jeung aing yuk, naik motor lah. Aing ge. Mang ka mana heula ieu, Mang? Karep heula kedeung. Bohong sia nyulik ka aing meureun. Lain lah, sulit Ih, badak yuk. Hei, nggak Woi, mana? Sin, kemana yuk? Mang. Mang. Mang istighfar, Mang. Can kawin, Mang. Mang. Mang, kep. Motor mobilna be, galing kep. Ih, dah aing mesti dibawa ke mana yuk? Mobilna kep, cokot kep. Jadi mah jeung warung. Anjing. Warung itu mah warung, warung. Main. Dah, Tah, sepi aja Mang. Eh sia Mang ka mana heula gitu? Urusan kadang. Aing ruas bae aing pajar aing diculik nya. Oh, sia. Ih, mau emang mau diculik aing mah polongo. Ih, ulah Sieun aing. Kira kemana ya? Nah, yuk kemana Mang? Seseorang kemana saya dia tadi? Citra. Citra. Iya kadang nyampe. Ayo. Ya. Tunggu jeung polongo. Awas ada motor. Cewek. Ikut. Siapa? Wih, Oh, anjing. Mana kemana? Eh, turun turun. Ah, udah Mang, capek. Hei, lewat mana? Itu tak. Gampang turun yuk. Eh, Ya. Sampai anjing es bae. Bisa bawa ini aing. Woi, aing di mana ya? Nyanyi kep. Nyanyi kep. Udah baju itu main gitu. Mari lah. Ngenahin jeung ngenahin. Nyanyi. Siapa yang nyanyi nu gitar? Ayo. Adem. Ayo, gerak, gerak, gerak. Wah, hiji dua tilu. Ayo, ih, bal bale, bal bale, bal bale. Empat jauh, empat jauh, empat jauh. Ale ale ah. Mari kita, kieu nya oh. Urang bogaan mobil we di dieu. Oh, Ayo ieu mah saha ieu panjang amat. Presiden mending yo. Turun di ujung dieu dan ujung dieu. Panjang ya. Di luhur. Ah mana lawang lah ada yang paling ieu dulu ge. Raga kayak malu tuh. Lawang loba tapi teu bisa kabuka. Buka kan. Aing bisa gento aing ka kareta dieu. Gitu. Nora anjing ulah nora ulah nora. Bisa. Aing aing. Yuk, sudah. Assalamualaikum. Salam, mau bicara mah. Kelompok kelompok. Ini mah eueuh bisian meureun. Presiden keur ka ditu lah meeting. Ayo lebih kieu be. Aduh, anjing udin ngajakan kami. Ih, Jajan ento. Jajan ento. Dar be lah. Dar dar dar. Dar. Buka. Buka. Ada itu aya. Aya. Eh, Ayo buka. Jalan tengah tah aing tah. Oh, ayo buka. Aing paling Eh, kakek keureum. Doa heula lah sebelum dahar mah. Buka ulah karek ka doa. Kakek urutan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Rahmanirrahim. Amin. Maliki yaumiddin. Amin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. Ihdinas siratal mustaqim. Amin. An'amta 'alaihim ghairil maghdubi Amin cenah. Cenah. Ya kayak kudu hiji deui doana. Allahumma barik lana. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Ya Allah. Amin. Semoga ini menjadi kekuatan untuk Amin. kami mencari nafkah. Amin. Supaya menjadi Iron Man. Hebat menjadi Spiderman. Amin. Amin ya rabbal alamin. Doana seribut dahar ge aing mah aneh. Bae buka anak. Emang begini endog dah. Eh mah daging gue. Ya buka anak kumaha. Anjing sok kumaha mah. Nyawa ngenang main geus kitu. Aing mah kajang panjang meh doa. Main tah. Bisa terang aing mah. Percuma aja ngomong kos kieu itu kabuka mah anjing. Eh, Main. Lakon main ke ditu. Lapar anjing. Bahil. Orang kieu doang gede, jadi teh ya ngikut motor bae ih. Bagus tuh lu. Kembang-kembangan lu, mobil loba. Wih, eta sakit tah, pengen gede amat tawak kelas ini mah. Wih, eta em lagi siun aing mah. Nyaho ye. Siri mah doang urang. Ayo dak lembur, perkenalan sedap. Wah, siapa motor paling baik. Semangat lembur, lembur, lembur. Balik-balik laporan. Oi. Sampai yuk. Sampai Citra yang mana budaknya jeung ieu? Oh, Leman. Ari budak CMR, CMR mana gitu? Ya, oh iya, CMR mana gua mah? Ya mah, infona teh jelas. Kumaha yuk? Susah lain mending balik mana? Ya budak negara eueuh sih. Pan heula mana?